Abdi Askadirgam. Tepangkeun wastapun Keisha Novarisa Putri. Tepangkeun hostapun Muhammad Farid Abias di kelas 11-2. Lagu Mojang Priangan nggambarkeun kaendahan Mojang Sunda hentengan ukur tina rupa fisikna, tapi oge cara jalanna, dang dosanana, jeung sikap anu mata kataji. Kecap denotatif dipake pikeun ngajelaskeun hal-hal nyata, sedangkan konotatif dipake pikeun nambahkeun unsur emosi jeung gambaran simbolis. Keun kalimat atau kata denotatif sareng konotatif anu aya dina lagu Mojang Priangan. Mojang Priangan dina denotatif, Mojang Priangan nyaeta awewe asal Priangan. Nah, geulis nyaeta awewe anu parasna alus atau geulis. Nah, geulis artina ngucapkeun teh lemah lembut. Dirasukan kabaya hatina nganggo kabaya asal Sunda. Dang dosan sederhana nyaeta dandanana sederhana. Suraseuri nyari nyaeta sungkam atau seuri sapertos kanu ngobrol. Angkat ngagandengan artina teh lempang ku gaya anu santai tur leuleus. Bangun taya karingrang artina awak anu seger anu henteu lesu. Sareng konotatif nambihan cahayana teh nyaeta munjang anu mawa kasenangan, kabahagiaan atawa pesona anu luar biasa. Sareng mata kanu sautna nu lembut nyaeta teu saukur geulis atanapi anu ningali teh niru seneng mun ningali awewe eta. Disinjang lalenjang nyaeta baju sinjang anu digunakeun ku eta Mojang Priangan. Estu surup mun lempang biasa teh nyimpulkeun cara jalan anu leuleus leureui tur lemes. Jejer tema jeung hal anu ngarangsang pangarang adalah eta lagu. Jejer utama tim lagu ieu nyaeta kaendahan tur kasagunan Mojang Priangan. Pangarang kagoda nyieun lagu ieu kusabab kaheranana kana Mojang Sunda anu lemah lembut jeung berwibawa. Amanat anu hayang ditepikeun tina lagu Mojang Priangan nyaeta pentingna ngajaga kecantikan anu henteu sahukur tina penampilan luar, tapi oge ti jero diri. Lagu ieu ngingetkeun ka Mojang Sunda pikeun tetep ngajaga adab, budi pekerti, jeung kapinteran, serta ngajaga diri citra anu hade. Henteu saukur nganakan rupa. Lagu ieu oge nggambarkeun yen kagelisan anu saestuna teh nyaeta kombinasi antara kahadean hate jeung oge kabersihan jiwa. Suasana rasa pengarang. Suasana rasa di lagu ieu ngecaskeun rasa reus, kagum, jeung asih ka